Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Wa maqalatus saniyatu wassalasun qala Nabi sallallahu alaihi wasallam maqalah ka-32. Parantos ngaruh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idza kana aja yaumul qiyamah yudaul mizan. Di mana-mana ayana tinemu tegasna datang naon poe kiamah amun kepo kiamah kejadian yudaul mizan maka mizan timbangan teh bakal dipasang plak koe timbangan teh ku Allah tadi pasang payuta bi ahli salati maka didatangkeun naon bi ahli salati kalawan ahli salat menghadap cenah bulan bin bulan ahli sholat ke depan payuwab fauna ujurahum maka dicumponan atanapi dipaparinan itu ahli sholat ujurahum karena pirang-pirang ganjaranana. Wah yuk ganjaranana yuk ayuk fauna ujurahum kamilatan tegisna dibere eta ahli sholat teh ganjaran-ganjaran teh bari sampurna. Jadi ahli sholat mah dibayar kita pasna mizan kene kitu. Ganjaran teh ieu surga ieu biar mijani na itu timbangan. Sumayu tabi alisom itras datang ke nawan bi alisom alisom. Wapi nusain kena sampai na pirang-pirang salinan bi ahli haji ahli haji. Payu apa wana ujurahu makari cumponan itu ahli saum karena ganjaran. Biar mijan kalawan ayat timbangan. Sumayu tabi alisom puasa sami. Sumayu tabi ahli bala tas datang ke nawan bi ahli bala ya. Ahli balahi jama-jama nu meunang balahi cacoba di dunya layung sobuteu dipasang lahum keur itu ahlul bala naon mizanun mizan timbangan walayun saru sareng teu digelar teu dibentangkeun lahum keur itu ahlul bala naon diwanun buku catatan amal aya jaridatul hisab tegasna buku catatan hisaban. Payuwa pauna makari cumponan itu ahlul bala ujurahum karena pirang-pirang ganjaran ahlul bala bigarisep kalawan tanpa hisab aya adarin masurin tegisna kalawan bingbilangan anu ayana dibates. Ahli sholat bere buruhna ahli zakat ahli puasa ahli haji bere buruhna ahli nu meunang balahi iya mah tadi iya pas dina mijan teh ahli balahi mah mijana teu dipasang ke dina hati teu ditimbang gitu teu bae cukup buku catatan langsung we nu bere teu kudu diitung heula sakumaha ye beratna ganjaranana henteu langsung dibere hatta yatamana sehingga ngarep-ngarep sa ahlul afiyah ahli waras laukan biman zalihim lamun mah andai kata itu ahlul afiyah teh aya dina posisina atanapi darajatna itu ayeuna kitu ahlul bala. Cenah mun hayang teuing urang jiga si itu cenah bala di dunya meunang balahi terus sabar tepu langsung cenah bere eta mah cenah teu ditungkla cek urang-urang palao masdariah ari lapad lao eta masdariah min kasrati sawabillahi ta'ala tina seueurna ganjaran Allah ta'ala alaihim kaitu ayana kitu ahlul bala wa maqalatu salisa wa salasun maqala katilu kulu tilu anbadul hukama tibadul hukama ini sapalina orang-orang bijak jalmi-jalmi soleh yastakbalu ibnu adam arba'a
nah batin bakal mapag saha Ibnu Adam arba'a nah batin karena opat pirang-pirang rampasan opat rampog kurang teh bakal dipapak cina ayana gitu ku opat rampog bidominun kalawan dibaca domah nun o arba nu nuhabatin wahia ari itu nuhabat teh alati tagribuhu anu ngalindih atana pingelehkeun lati kaitu jalma yan habu tingkahna ngarampok aya hudu tegisna nyokot itu ayana nuhabat bil kohri kalan maksa perampok perampas begal sekarang jadi orang teh bakal dibegal cina ku opat begal ku opat rampok saat anu opat rampok eta bagal teh nu bakal ngerampas ke orang teh bari maksa teh hiji yan habu ayahudu bil kohri yan tahibu bakal ngerampok gitu ayahudu tegisna nyokot bil kohri maksa saha malakul moti malakal maut ruhau kana roh nah itu Ibnu Adam hiji nu bakal ayeuna ngarampas urang teh malakal maut ngarampas naon roh urang ku urang diembung-embung ka dedodot we erek ayeuna budak leutik rek budak ngora erek pejabat erek pemerintah erek syekh rek ayeuna kumaha wae rek geulis rek kasep didudu teh wayan tahibu alwarosatu yang bakal ayah ngerampok ngerampas alwaros saha alwaros alwarosatu pirang-pirang ahli waris bipat hati jam bipat bi bipat bipatah hatin kalau pirang-pirang patah alwarosatu jam warisin nyata lapan warosate jama lapan warisun warisun ahli waris temun warosatun pirang-pirang ahli waris ngarapok naon ta ahli warisnya malahu karena harta ne itu Ibnu Adam ayah bada motihi sebada mot kadua nah ahli waris itu bakal ngarampok orang teh ngarampok naon ngarampasan harta orang orang maut nawaaah dipikin kaparasean cek paribasa nadu jeng abi cek adi namung cina orang mah yang menang saanu orang mah yang bagian anu rame gitu cara keraya nama kolotna gering suka ditempo-tempo nempo sake dengge cina bau cina. Suka kamar nage ngaran ki dirinya sing dirinya cek paribasa na taranung po nitah batu kan. Pas mau pang hula-hula hayang warisan tinget maneh na keletik leuwih-leuwih padahal kitu domehan nama maneh na nu capek nengan dunya berkakulon kawetan nepikeun ka sirah dijen suku-suku dijen sirah geus maot mah wah bakal dirampas ku ahli waris anu tinggalu gawe tinggalu capek gitu. Mata kacida rugi nalika urang nu capek nu menikmati ayeuna kitu ahli waris komal muntus oleh mah rugi kaci dah bahasa lah ahli warisnya saroleh pakekeun kanu alus mata kata mah kasub karena hadis nih mah malu soleh nih rajulu soleh pangalusan harta teh harta nu soleh dibenangkan ayana ker lalakin soleh jadi hati orang soleh boga harta nangnya nang ayana jalan alus terlalu maut kapi milikku ayana ahli waris anu soleh antukna dipakekeun tina jalan-jalan soleh eta mah harus sebaik-baikna harta tapi nu bahaya mah urang mau harta nu nang sape urang dipakekeun teguh ka hura-hura kompar mah jadi siksa wayan taibu dudu jismahu wayan taibu yang bakal ngarampas ngarampog naon adudu ayana ket cacing tanah
jismahu kana ayana awakna Ibnu Adam fil qabrina kubur. Awak bakal ayana di daharan ku ayana cacing tanah. Ku bilatung cek urang nama dute. Daharan bilatung na kuburan. Wa yantaibul khosmahu jeung bakal ngarampok sal khosmahu. Pirang-pirang musuh al-husoma pirang-pirang musuh bidomin dibaca domahu papatin turi patah so huso jamu khosimi jam apa khosim khosimun musuh lamun husoma pirang-pirang musuh wahum husoma teman lahum al-haq yaman ngabogaan hak alaman dolamahum kajalman ngadolim man kaitu husoma husoma teh jaman ngabogaan hak lantaran pernah didolim ku urang cek urang pernah dicokot hartana ku urang bahna teh kumaha teh tahu husoma ya kudu biah diamalim ku cara ayeuna nyokot hartana husoma bahna teh urang teh aw bi iktiabihim atan ku cara ngawasa kaitu husoma obi dormihim atau napi nengelah husoma masalah umpamana obi goridalik atau aku salianti itu ahdi amwalihim nyokot naon teh eta husoma teh musuh-musuh urang teh anu ku urang pernah dicokot hakna didolimi ku urang amalahu karena amalna itu Ibnu Adam. Kata dia itu mbah lela siapa mana pernah mau kain harta orang cek lu pernah dicokot ke orang teh kata orang ku lumayan bayar aku tahu ndak harta itu ku amal bayar kasih A sekian ku amal kasih B sekian antuk na beak beak tak ganjaran sholat yang disebut muklis teh zaman bangkrut sebab beak modal amal. In kana lahu amalun saleh lamun eta si Ibnu Adam teh ngabogaan amal saleh. Wa ila lamun teu ngagolan amal saleh humila alaihi dan bohong maka ditanggungkeun alaihi ka itu. Ayeuna Ibnu Adam naon dan bohong dosana itu husoma. Prek teu dipake mayar teh beak ye wayahna. Lantaran ente tuh bisa mayar ku kalusan yang kagorengan urang dosa urang kamane pararina dosa-dosa dipinahkeun gitu ngamin atuh tungkuna kalusan jadi heueuh dosa jadi numpuk wal maqalatur rabbiyah wa salasun maqalaka 34 an badilu kamat bisa pelina hikmah man istagola bisyawat palabu dalahu minan nisa sing sajama anu sibuk ku pirang-pirang sahwat ku birahi pala buddha lahu minanisa maka tu menang te lahu kera itu mante minanisa minanisai bakal ayana jatuh ke awewe lamun orang sibuk penuh ku sahwat diri orang te. Lambat laun orang bakal terjerumus kepada wanita cik orang namanya Indonesia teh. Min tanah wulin satu kisah tina menangkan aww nona pikiran teh wah sahwat kumpul weh kesek aww pirahi teh memuncak teh kawaran po aww ih resep weh kumar lambat laun bakal ansup di kawe. Nah, udah kekuasaan ku sama ku nafsu kan. Wa man istagola bijami ilma jing sisa jalmanu sibuk eta man bijam ilma kalawan ngumpul-ngumpul harta pala budal lahu minal haram mangka misti kereta man teh minal haram bakal ngasilkeun harta nu haram. Lamun orang sibuk teh harta we duit. Mun tadi mah cewek. Bakal ancur gawe we. Temu teu kemungkinan alam mesti kuat mah bisa ngeteng ka cewek perek WTS sa
anclong 30.000 100.000 mesti kuat. Atau lamun harta kena temutup kemungkinan ayah minal wuku pilarom tumibatina paharaman bakal ancam kena paharaman. Berbagai cara ayana dilakukan supaya menangkan harta da manehna ka istigol ku jam ilmu penting ayah benghar kumacarana baik lah benghar bari nipu ke cepat wasana baik jadi nate bari nyepat hak batur ke baik ya hirup kalimpudan ku ngumpul-ngumpul harta. Wa menistaku labi manapi ilmu muslimin tapi sing saja manu sibuk naman tapi manapi ilmu muslimin kalawan pirang-pirang kamanfaatan jama muslim iya mah hebat ini supaya ayana jama muslim maranfaatnya bararungnya pala buddha lahu minal midaroti maka temenang untuk kereta mante minal midaroti tina ayana lemah lembut ayamin mula topit patihim tegisna lemah lembutna itu mulah lembut kaitu muslimin bila kau wapili boh ucapan boh pegawaian tapi lamun motifna cek tadi mah ayana lamun ayana kitu iskai istigol ku syahwat bakal acuk kawe kai sebuah ku harta bakal acuk karena paharaman tentu mungkin tapi lamun kai istigol kerah ayana kemanfaatan kakal lemah lembut ucap pagawean. Wa manistaqola bil ibadah sing saja menu ayana sibuk mantebil ibadah kalau ibadah pala budalah minal ilmi temenang teu kareta mante minal ilmi tina ayana ilmu. Lamun jeung sibuk ibadah temenang teu keur boga ilmu. Nah, idlatasil ibadah illa bil ilmi bi kaifiatiha sabab pisah ibadah lintang tiku ilmu ikai pitiha kalawan tata carana eta ibadah. Wal makulatul khomisa wassalasun makulah ke-25 kan Ali radhiyallahu anhu wa qarama wajah inna as'abal amali arba'un hisor panghesesena amal teh opat perkara jen heset iya nah ini al apu indal godok ngahampura ketika ayana ngambek pangesen nu aya keur ngambek mah hayang ngampili lin hayang ngampura komo geus surah ka nafsu beungeut beureum awak geuter sareng keplok we bare ka hayang ngampura hayangna teh ngampili nyiksa ruya anu sesam kolad watkeun sesuna ka geus ngadukeun man qaffa godobahu qaffallahu anhu adzabah sing saja anu nyegah godobahu kana bendukna qaffallahu anhu adzabah mangka Allah bakal nyegah anu tituman adzabahu kana nyiksa namun urang bisa nahan nafsu Allah bakal nahan nyiksa urang ketika urang teu bisa nahan nafsu nahan amarah atau Allah bakal nyiksa urang. Waruya anna usaham kala diwatkeun sesuna ka Nabi Rasul ngadakie man kapa godobahu sing saja menunjukah bendukna ngambekna wa basato ridahu jeung eta jalma ngagelarkeun karidoanana hayang ngambek ditahan malah nu aya mah kadon rido hampura cek urang mah hampura we kadon ngahampura wa badala ma'rufahu jeung eta jalma masrahkeun ma'rufahu karena kasayanana eta mah komo jeung barang bere mah urang teh geuleuh ngewa ka hiji jalma ngambek tapi kurang ditahan nu aya dosana dihampura anu aya kurang dibere badala marupa wa wasala rahimahu jeung ayeuna nepungan eta mah rahimahu ka dulurna wa ada amanatahu jeung nyumponan eta mah kana amanahna adkholahullahu anja wajala yumal kiamah pinurihil akdom maka Allah bakal ngelebatkan ke taman di poe kiamah dilebatkan karena cahaya Allah anu agung waktu eta kan anu hebat wasyarimu ilami kirotim mirrobikum wajanatin adu asamad
ayat ala gaidi teh di sok dikurokeun alal gaid wal kazimina waido wal apina aninas mencerna Al-Qur'an ayo teh wal kazimina waido jama anu mengkak nunahan nafsu nak keul wal apina aninas jeung jama anu ngakura ayeuna ka manusia keuheul nafsu tapi dipengkak nu aya ngahampura. Rahu dalam wal juru ay batul mal fil usro jeung di loman berehan dermawan cura. Ay batul mal tulis nama saya kenata fil usroti tina waktu usroti tina waktu pak pakir. Ane teh se. Urang teh keur teu boga harta. Ayeuna kudu mere eupan urang teh butuh, pan beurat eta. Urang boga duit 1 juta, mungkin babari tah mere ka batur teh 10.000 20 da aya. Tapi coba duit ngan 5.000 na. Eta oge keur poe ayeuna dahar 10.000 teh bohna teh. Kudu mereka batu pan berat eta tapi eta di antara pang berat nanti karena ngamak ayana kita ya ngampura gitu tuh ide ayana kita kare pakir barang bere hese kan tapi ketika jama bisa eta hebat gitu kadang nanti ya hese ngan ketika jama bisa hebat berarti. Benghar mah lamun deuna pakahkeun sodakohkeun tina nilai duit bohna teh boga 50 juta disedekohkeun 500.000 gede keneh sesan. 48.500.000. Tapi nu pakir boga 20.000 disedekohkeun 10.000 kan nyesa 10.000. Tina nilai mungkin gede 500.000 tina nilai mah nu beunghar 500.000. Tapi tina ayeuna segi nu sesa geus dibikeunkeun hebatan ayeuna nu pakena leuwih saeutik. Leuwih saeutik. Jeung leuwih butuh deui manehna. Mata anger aya kudu pakir eta teh alusan nu pakir. Nu beunghar sedekah 2 juta, nu pakir ngan 10.000, tapi nu beunghar mah geus sedekah teh loba keneh hartana. Nyaman keneh break melina naon ke nu pakir mah aduh setengah teh hirup setengah teu alusan pakir aya pi waktu pakir teh sia waktu pakir wasung batil mah jeung hesena harta teras di nu hese teh wal ifa aiman ul haram fil khulwah ngaraksa tina haram aiman ul haram tulisan ngaraksa tina haram pil hawah nalika sepi epi waktu inpirot tulisan tina waktu sepi aninas di manusia urang kersa soranganan teu migawe haram entah hese biasana ker aya kesempatan mah pancek bang napi itu ya kejahatan itu terjadi bukan karena ada niat tapi karena ada kesempatan. Biasanya konantan sepi usaha saha. Heh, aya barang batur kurang goreng banget teh. Mungkin HP atau kumaha. Gede teh karena pieun teh. Berat kurang-kurang. Atana padu-duan jeung awewe, pirakun mun teu ieu teh mah kitu. Tapi lu ketika jam bisa ngalawana itu hebat. Fal api pu main yubasirul umur ala wifisyar ngaran apip teh nyata jalma anu nandangan perkara tumandang kana perkara akur jeung syariat alawib ki syar'i akuran kana syariat ngaran teh apip wal muruati jeung ayeuna wibawa kahormatan cek urang karaksan. Hayangna teh pada dua anjing awewe mah kikituan
tapi zaman Afif mah oh itu teh meunang ke syariat mata nutur nurunkeun harga diri teh dipilihan. Wa qalu haq li may yaqbu jeung ayeuna ucapan hak ka jalma nu sieun qail nu ngucap qail teh kaitu mah jeung dieu nu hese teh ngomong bener ngomong hak ka jalma nu sieun urang teh sieun ku si A teh tapi si A salah kudu dibenerkeun eta kan berat ketika orang bisa nyage ayeuna eta berat hebat. Sultan jahil cek di dia mah. Contohnya teh pamarentah atawa piraja nu lacut. Pamarentah presiden salah nyin kebijakan. Tuh wani urang teh beurat kan tapi urang mun bisa hebat. Ayarju atawa pi ngarep-ngarep itu koil kayak teman ayarju terus ngarep koil apau kana pangapuraman ayu tahu atawa pi palerna teman. Atau hayang dibere gitu. Ngalengitkeun eta tah hayang dibere gitu. Pan hese gitu. Kok malah orang pernah boga jasa mungkin naon we pasti we bakal aya gitu. Harapan-harapan dibere teh gitu. Ketika jama teu kitu hebat geus babantu tapi ah teh hayang dibere karena Allah we biasa. Atau ya tarik merek tenan naon syukur henteu bae lain tujuan kan hebat ngan dina itina eta ya, pada berat kabehanna wa maqalatu sadisa wa salasun maqalah kayana genep ka 30 genep pi jabur na kitab jabur Allah taala ila daud alaihi salam Allah taala ngawahyukeun ka nabi daud salam innal aqilal hakim sagesuna jalma nu berakal anu bijaksana. Kamilal ilmi tulisannya sampurna ilmuna etala yahlu min arba'in sa'ah mual sepi eta ayana ketu si akil te tina opat mangsa yaksimuha ala hadil amal anu ngabagi eta akil karena itu opat jam te karena iya pirang-pirang amalan. Jadi orang berakal itu orang yang selalu dipenuhi dengan empat waktu. Mana eta? Yunaji piha roba hiji si akil teh munajat pihana itu saat teh roba ka pangeranana bidikri kalawan zikir eling na si akil ka Allah. Waktuna teh dipake eling zikir ka Allah. Watil wati kalamihi jeung maca kalam Allah maca Al-Qur'an. Wasyakayatil hal indahu jeung ayeuna berkeluh kesah cek orang ngalaporkeun tingkah indahu ka Allah curhat ka Allah munajat ka Allah cek orang ngadoa kitu we waktuna teh pake dikir atanapi pake baca Quran atanapi ngadoa berkeluh kesah jeung Allah wanawi dalik jeung upamana eta dikir. Jita anak-anak itu wasangatin yuhasibu pianar sajeng deh ayana waktu yuhasibu muhasabah itu akil pihana itu sah nafsu kawakna sorangan dua waktu ker introspeksi diri ngarenung napa kurang diri awak ya yaktu wa amalahu nyata ku cara nuliskan akil teh karena amal-amalna waharokati hijing gerak gerikna laylan warna haron boh berang putingna pil kagidi tina kertas tina buku sumayan duruh teras ningal akil ka itu kagit pi akhirin har akhir berang cuma udah tulis kan ya jarah silaturahmi gawe nanaon udah tulis kan tuh ya engke akhir penting ke tempo subuh tempo payas guru ao ya stak biru nah eta kita syukuran atau napi istighfar ketika nempo amal oh baheula tadi teh urang teh ieu geus tolabul ilmu ngaji cenah ye alhamdulillah oh ieu isuk-isuk ayeuna duha alhamdulillah oh ieu ieu nyarekan si anu ieu basa beurang astagfirullah ampura nu pintar mah kitu cenah jarang urang mah paling paling ge lain dituliskeun urang mah direnung paling ge teh
wasaatin yamsi piha ilahi wani jeung di waktu deui yamsi leumpang akil pian eta saha ilahi wani kadul-dulurna. Terus sawaktu deui dipake silaturahim kadulur. Alladina yahbiruna hubiyubi nyaeta ikhwan anu merebeja eta ikhwan kaeta akil teh kana aib-aib manehna babaturannya. Sobat-sobat dulur-dulur, alamun urang salah sok dibenerkeun, urang salah sok diingetan. Tah, didatangan kitu. Silaturahmi. Liarnya supaya balik itu akil minha. Nah, minha na itu ayeuna kitu uyub. Wasatin piha yakli yakla ayat ruku baina nafsi. Yang deui waktu musanisna oge nyaeta yahna ayat ruku teu bisa ninggalkeun si akil nyaeta saha bayana nafsi wa bayana lazati antara dirina jeung kangeunahanna kangeunahannana eta diri ahal-halal terus deui ayeuna jiwa waktu dipake keur ninggalkeun ngeunahan teu kurang teu dahar teu nginum kitu pakai puasa meureun keur urang mah kitu. Eta jaman berakal mah kitu. Jadi orang berakal itu basa lempeng nama orang yang bisa ngatur waktu gitulah cek orang. Wa maqala tu sabiyah wa salasun maqala ka 30 hayana salapan 27. Qala baduru kama jamiul ibadah mina ubudiyah. Ari sakabeh pirang-pirang ibadah teh bina ubudiah tina pirang-pirang ayana ubudiah amin arkan isam tulisna rukun-rukun isam eta arbatun opat. Jadi ibadah teh na rukun isam opat cenah. Hiji alwafa billah di nyumponan karena janji bahwa alwafa teh ada paro idillah nyumponan kepaduan Allah. Hiji cenah kepaduan kewajiban. Wa muhafadho ala hudud kaduana ngaraksa kana had-had batasan-batasan di Allah wa huwa anuana muhafadho muhafadho teh ijtinabu muharramatillah nebihan pirang-pirang perkara nu diharamkeun ku Allah kadua cenah ngaraksa tina had katilu wasabu al-mafqud sabar kana perkara anu leungit min mahbubatihi ti pirang-pirang kakasihna si jalma katilu sabar ayana anu kurang dipikaresep boga duit beak kitu teh keluarga maot kitu teh warido bil muju jeung rido kana perkara nu aya sabar kana perkara nu eueuh teu boga duit berarti teu boga duit teu boga motor teu boga mobil kedah rese sabar teh ibadah eta. Jadi ibadah hiji kewajiban, paro kedua batasan-batasan berarti paharaman untuk membalikkan kewajiban, laksanakan paharaman tebihan, mapkut perkara nu eueuh ayeuna sabab berarti bonai jeung takdir, ridho karena takdir Allah, warido bimujud ridho kuna perkara nu aya, syukuran berarti. Minal matoim wal malabis wal masakin tina pirang-pirang kadaharan jeung pakaian jeung imah berarti opat eta teh ibadah teh ibadah nu kaasupkeun rukun Islam teh hiji ngalaksanakeun kewajiban kadua nebihan paharaman katilu ayeuna kitu sabar sabar ayeuna karena takdir ti Allah. Opat ridho karena perkara baik di Allah dan hati syukuran. Melaksanakan kewajiban, nebihan paharaman, sabar ayana tina ayana takdir Allah, ridho syukuran karena ayana nikmat di Allah. Gitu teh. Kata ayana rukun Islam, budiah ibadah. Babul masih al-fatihah.